Bulan ditu encan gitu. Gue enggak dia. Oh, mohon, mohon, mohon. Eh, nu ada gawena. Mohon. Mandor dusun apa ngurus aing? Woi, bulan ditu tuh. Tiga ku aing. Eh. Ngomong naon dia tadi? Itu eta meong tuh lewat situ tadi. Eh, ulah ngomong di burieun. Meong tah tadi dari itu. Oh, nu ada gawena. Oh. Ah, mohon dar dar. Iya, ku aing kumis tarik ku aing lambeng lambeng ini. Edas rok. Tiba tuh loba be di dieu lah. Pagawe mah can anggeus proyek mah. Kumaha meureun pagawena? Kadung kitu amat. Iya aing nganggur bae aing lanjut apa ti aing. Aing mau pagawean. Ngarokok henteu ya aing. Ini ka nyar orok heula ya, cenah pagawean. Eh naon ya, naon? Ayo, ih ngalangan urang ya. Rek leumpang urang ya. Nanyakeun pagawean, eta naon bos? Powean urang anggur bae. Ya, dihareup ih, dihareup ya. Pagawean kayak sugan ayo, ayo. Ka hareup ya, ayo. Geus beuki geura heula urang nuturkeun ya. Boh, ayo. Woi, iya woi. Iyalah. Urang kayak orang biar ngobrol. Isin gitu. Aing pas. Bos mau sampai meleset segala. Iya, urang isin atuh tadi. Atuh lah, ini sendal urang leueur eta. Naon urang teh na. Ih, sendal urang leueur ge. Ya ulah-ulah kitu deui urang isin. Oh, lain tadi sorangan. Naon urang mau motor di halangan gitu, aya naon ya? Urang halangan sorangan am tadi. Pugu mereka nanya pagawean, aya tanaon pagawean di ditu. Atuh aya pagawean mah di ditu. Nang kuli bangunan gitu tah. Kumaha daek teu sorangan? Kuli bangunan tah, kuli naon tah, yang penting urang mah duit pokona mah paling keur kieu mah. Kan ira urang mulai gawean ieu. Atuh korek hade nang sorangan ulah bolos ieu lamun bolos moal ya. Eh, lamun bolos yang kena mau digaji ku urang ya. Aya baturan eueuh urang. Aya di ditu. Sah ngaranna? Kemod. Oh, urang hadenya hari kitu mah urang daisuk bulungannya, gawean nya. Heeh. Wih, aing naon ieu? Ih, bos bager. Hade. Oh, bos bos bos. Bolok asin, bolok asin. Pak. Pak. Oh, neng ngageroan bae ya keur ngobrol yo. Hi. Alah, ih. Emam, Pak. Ih, emam ene ya. Eta. Eta saha? Urang. Heeh. Weh, eta sih. Pak. Saya teh, Pak. Ih, kumisna seksi. Ih. Mana buat kumis ene. Baturan bapak nu nek gawe. Kumisna seksi. Ih. Naon kunaon nya neng? Orang kumisan. Ih. Kasep ya? Heeh. Ih, kenalan. Namina saha sih? Japra atuh. Tadi nya neng. Japri. Japri. Heuh, aing kumisna mana gemes ya. Bisa bae. Iya atuh kumaha ge gemes ieu. Kumisna seksi. Oh, piraku. Ih. Isin. Mana gemes. Isukan ke gawe bae jeung baturan urang kumaha. Atuh hade sih urang eta. Astagfirullahaladzim. Mana kasbon? Dia yo gawe karek setengah poe langsung minta kasbon. Kumaha batur teu ngarokok teu ngopi gawe ti ditu. Atuh ke deui gawe heula keisukan yo aya baturan sorangan yo. Nya ke gawena gampang kayak digaji mah. Amat dia bos. Woi, di naon woi, woi. Woi, woi, woi.